Winner Prize tuh, Bu. Kayak langsung aja macam aja. Nyuhunkan tepuk tangan aja Tarsi. Urang pendar acara sawer panganten mudah-mudahan. Belajar tetuk cuman catang sepan kakar kakai. Bismillah damal wiwita nyebat asma. Ninga pangeran. Bismillah damal wiwita nyebat asma. Ninga pangeran. Sejaknya pituah dangding hariri malar ayah mampatna hidup dedeh sono ngadenge klin eta berererenya duh anak ing duh jimat awaki kembang soca bapak sareng ibu hidup teh anyar pang singa tepung rahayu niti wanci nanas titi tata harik iindita nyorang lagu iru. Tunggu akan. Cek. Sanggeus kaweng kuku huku. Lalakon hidup teh roba. Cat mancat alam sawawa. Lain murang kali deui. Tanggelan ti ibu rama. Ngalika caroge nu. Jodoh barenang pribadi lain kahoyong nulian lain amprok pangreremo es kuning bokal sorangan benang supakatuaan kajurung kudung asepu cekap sakitu ulah wakadi awur kelan antos dilu abah-abahnya sok ngajajaran cingkena gerak ibu di belah dia ibu nah ce sekadap ieu pangantena bade diamankeun heula moal amankeun harus nama sal amankeun kade beli kagala isok naik kade mending naik jadi naik kade soalna cenah yeuh moal sok sok ari sawer teh papagah di panyaweran mohon contohna salah si hijina lamun dipedar hiji-hiji pan moal angeus nepi ka suku tangtos jadi ieu teh simbol atanapi pepeling kangge panganten jadi ya, dinali ka urang menang rejeki teh kudu daek ngawur ka sasama umi mere maweh ka sasama jace tangtos marukankeun sok ka dia panganten milu ngawur di belah dia sok naik sekedap aya nu hamil teh. Karesan ya acara teh tidak anjurkan untuk wanita hamil dan menyusui. Naon? Tidak dianjurkan untuk wanita hamil dan menyusui. Oh benar. Bisi katuh bro. Lain lalawara. Bisi jika kemari di banyaran seteh. Kumaha ce? Air receh di rawu budak di alungke. Tahu sih. Sekedap. Tim meja catering aman meja catering. Aman. Iya mah cigahna panitia geng ilumulungan beda ya. Nges ngepul acan. Encan. Ngepul acan. Neng ngarawu. Aa ngarawu. Lain ka inung ka salaki ayah sok ka dia keur ngawurkeunana sekedap
carekan, lain dicarekan ya. Ame ngarti. Siap. Tuh. Mama bapak tos ngarawu sadayana? Mama tos ngarawu. Bapak ngarawu? Bapak tos. Ya tos. Mama ngawurkeun anak tong kacaket meja parasmannya bilih kana tuangan. Siap, siap. Kan itu we ka pengker ngawurkeun meja. Personil we bae saya. Penonton. Oi. Siap. Sok ceuk bere ababala ceuk. Kidung apa nutup perhayu panola balai. Satu bro. Yo sangkan kang putra waluya. Hirup pinangih jeung hurip pagyapangi jeung waluya. Pagyapangi jeung waluya. Amin ya robbal alamin salamet. Urang sadaya. Siap. Teh Yosi di ngawurkan Teh Yosi. Teh Yosi moa. Bu, hari uang eta parasman aman bu. Teh Ica moa. Yakin eno tuh hamil. Eno nyusuan tuh. Umi. Hei. Di denge-denge siete kalah kaciga bidan siapa. Atau eto tinggal ini hari uang nih halinya diharup. Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Wur awur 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 keun kembang malati awur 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 keun hati nengati awur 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 keun kembang malati ya cak wur awur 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 keun adik deh gulungan awur eta awur awur hati awur awur yo. Awur, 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 awur keun kartini ati. Awur, awur, awur. Siapkan, siapkan bu. Ati awur, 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 awur. Ayo kene. Ati awur, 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 awur. Ibu hajat tuh. Awur. Tuh, si untuk mengantar ini ke panggung kan. Awur, awur, awur. Si keruk tuh ya. Pak hajat. Aduh, bapak ada, bapak ada. Awur awur sempkeun sok awur kembang malati awur keun awur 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 keun kati neung ati kabagian teu ja kabagian teu ku garde bohong nya ngalungitkeun rejeki paji kala urang tanya heula sok sok kabagian sadayana kabagian paten sali kala paten sali kala ari nu bieu ngawur naon ce cing nu teu kabagian ngacung naha kabeh teul ai rekeun. Lu tak kebagian ngacung. He dengekeun. Tungan nu ngajar dog di tukang ge teu ngararacung kebagian mah nyeun yeuh teu. Ngajar ngabohongna. Siap. Mugi berkahnya sanya rezeki betos sabaraweurkeun. Alit ageung cenah ngatosan cenah laku berkah pajak. Mudah-mudahan tiasa ketosan langkung. Siap.